Cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, kedua, cek. Naonnya ya? Cek, cek. Deh, hiji deh. Ya, cek kedua, ah, cek. Cek, ah, cek, Henry, cek, ah, cek. Cek, ah, cek. Aduh, ini rawat ujang. Cek, satu dua, cek, ah, satu dua. Awas ya. Cobi, wah. Nye, nye. Lain nambah kitu anu eta. Benten kumaha nu nganggo. Aduh, alhamdulillah. Oke, meunang. Hiji tak kamu ieu mohon. Sing. Ya, punya alhamdulillah regreg. Tawis aya pupuhu sesepuh kasepuhan Bapak Lurah ih komplit. Nah, harewos coba mah. Kumaha harewos? Gratis NA cenah. Alah. Ih, mah dieu. Kitu kieu teh. Alhamdulillah nuhun. Geula ari NA naon NA teh? Astagfirullahaladzim. Da teu apal abdi mah tuh. Eta hirup kudu gaul. We mah gaul jeung lurah jeung pejabat. Alhamdulillah. Kumaha? Ih, nah harewos bieu teh. Kanyah Pak Lurah nuhun cenah bahadir. Heeh, kumaha? Pak Lurah abdi teh kedahna umi teh lamun teh nya ka urang dieu. Heeh. Ka urang mah ieu teh Belah Jawa. Belah Jawa abdi kedah main ka Cianjur. Ayeuna teh. Dinten wengi ieu teh saking nyahna saking hoyong silaturahmina. Heeh. Jadi bedokeun ku abdi. Ka Cianjur teh. Ka Cianjur teh hiji nu hajatna eueuh dulur teu gablek. Ih, sia. Rek naon kumaneh ke Cianjurnya? Sugan teh nya we ngolem. Rek naon rek yang Panas bener di Bandungan. Mending ka dieu puguh aya pangolomna ti sesepuh di dieu Bapak DKM, Bapak Jainal Arif terus Nah, sok nyahoanan we Jainal Arif. Jainal Arif kok pemain Persib baheula. Oh, kita Pak Jainal. Ngarewos. Nya teh geus ngarewos deui naon deui ngarewos teh. Punten cenah ieu mah bade sanes bade nyindiran. Mohon. Abah abah cenah ari abah eta waos teu cangkeul. Di temal kumaha? Di temalana kumaha bieu? Alhamdulillah abi mun balong ceng set 6 sampai saeuting we bakal stroke ceng. Kan geus sepakat nah gitu. Tapi alhamdulillah Allah mah abah lamun teu kieu moal janten kieu. Oh, can puguh payu bah. Moal can puguh payu dina TV. Jeung Sule kamari jeung babudak ngarewos. Abah cenah beda TV jeung kieu nah eta TV mah huntu hukul. Alah, urang teh urang bubuka heula nya. Ih, atuh segala oge kedah bu. Kedah bubuka heula mipit amit ngala bebeja. Pan kitu basa sepuh oge. Alhamdulillah. Sok, heeh. Gitu. Rek usaha. Nya urang urang ieu we. Urang nu ganteng heula. Saha nu ganteng? Taros heula ibu. Sok. Ibu milih Ibu di dieu panggantengna saha sok. Pilih antara nu tilu. Heeh. Geus sih dia mah kieu we, mundur we, di dinya merespon nyebut ganteng moal. Punten akeh Ulah. atau fitnah. Naon fitnah? Allah nilai lain kana beungeut goreng jeung alusna. Tapi karena naon? Allah nilai kana iman jeung takwana. Allahu Akbar. Percuma boga beungeut kasep teu iman, mending siga uing. Nah, kumaha? Butuh oromoh awak beung tah hatena tingali. Hatena kumaha, Bang? Ya dah. Aduh gelo. Ya kudu iman keur urang teh goreng patut atuh tah hate kudu alus. Nya keur mah goreng ya. Hirup uing mah dipuji ku batur teu perlu, teu perlu. Diledek uing mah seuri. Tah eta jiwa seni mah kitu. Oh, kitu nya. Kamari ge ka uing ngaledek. Oh, kumaha? Jeung ngaledek uing teh cicing we bareuh we. Teu ulah urang mah. Nu penting mah urang bisa silaturahmi. Heeh. Urang kudu hade. Inti nama eta bah, urang ka dieu teh meureunna lain ti sajabana urang aya ngahibur ka urang dieu. Panginten inti nama silaturahim bah nya. Tah eta nu Nambihan wargi nya urang mah. Leres Pak Ustad. Mohon ya kanggo ka calon mudah-mudahan we. Calon naon, calon naon, calon naon ke heula, kudu puguh. Sudah tahu nanya. Lain sudah tahu nanya. Ya ayo ka calon mudah-mudahan. Ya calon kan aya calon lurah, aya calon bupati, aya calon mayit. Oh, bah calon teh. Nah, aya calon lurah, aya calon bupati, bupati, aya kain calon mayit. Ari geus calon naon atuh? Atuh tong mayit keur nanya. Naon atuh? Ya uing ge apal di India mah bintang film, ya Syahrul Khan, ya Amir Khan, ya Rongsokan. Rongsokan. Karunya teuing Gusti. Alhamdulillah. Ustad ulah dianggap teuing. Iya. Ulah dianggap heureuy namanya sih menyebut itu nanti. Heeh. Sok Buka heula Pak Ustaz, satacana urang majeng kana acara pokoknya eta nada dan dakwah. Lah. Satacana dakwah panginten nada heula. Nada heula. Sok mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, urang ieu Kudu kasep nya, kudu kasep. Cobi, kudu kasep. Abdi ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, tingali kasep. 80%, 70% bakal 100. Oh, ci. Oh, ulu, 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 di kumasep ulu, nanaonan. Ini budak sering jauh. Jeung seurikeun teh lain jeung seurikeun apal teu? Naon? Lain cenah teu eueuheun usum hujan ngagubug gongsol. Punten waktu teh sanes gongsol ieu mah. Naon? Orang. Heeh, sok atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadeng ah duaan aing. Kur tiluan. Tiluan budak ompong nih. Waalaikumsalam. Ayo kami cara rempek. Nah, ibu beli siga nu ngewak abdi teh. Nya. Aduh. Nah, Cing, ek naros punten anu kali dieu Kang Yopi ieu namina Kang Yopi kasep teu. Saya Kang Yopi kasep Sa, teu. ai biar nu nyebat henteu. Cing sakali ya Kang Yopi kasep teu. Henteu mundur. Bae, sok abah, keun, keun. Abdi Punten dibuka. Aya dupi Pak Ustad. Cing kompak kasep teu. Calik we di dinya. Alah, alah. Tinggal sah. Alhamdulillah. Aduh, iya. Kasep. Go! Beda maneh lu. Sugan teh nanya abi, dia tuh P, oh, P. Kasep henteu. Alah, Nah, ini malah aya gonggong gede. Ku Pak Ustad we lah. Agung saya mah mangga. Sok. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin alim wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was samiul basir. Al-ayah, sadaqallahul adzim. Alhamdulillah, dina wengi nu ayeuna urang manjatkeun puja oge puja syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Urang masih keneh dipasihan kasehatan jata yuswa urang ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dina raraga acara memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinareng nada dan dakwah, mudah-mudahan urang tiasa ningkatkeun amal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat sareng salamna mugi tetep dimacurakeun ka paduka alam panutan insan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada atba'u tabi'in ka urang sadayana anu sami-sami niru tur nyontohkeun jejak langkah mutana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Haturul kiram, Bapak Kepala Desa, oge ke sana Bapak DKM, oge para panitia, para ibu miwah para bapak sadayana anu nampak hadir dina kesempatan. Alhamdulillah, simkuring tiasa bermuajahah musafahah sok sanaos henteu musafahah secara naon ibu, secara panangan ibunya, tapi cekap kumaoskeun assalamualaikum. Mudah-mudahan salah satu rahim simkuring selaku wakil ti grup rombongan kesenian nada dan dakwah, mudah-mudahan ditambihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ukhuwah Islamiyah urang sadayana. Amin ya Allah ya Amin. Rabbal Amin amin ya Allah ya rabbal Ya alamin. benar Bah kangge mah bersikat waktu. Berangkat piaturan. Urang piatur mohon. Mohon. Iya. Di awalan ku lagu. Lagu urang kepengin kan cobian Si, tembangna lagu tembang Magadir ibunya. Oh gitu. Pamunut tadi itu Bu Haji Iis teh. Bu Haji Iis anu mana? Apa, cenah. Anu mana Bah? Iya, nu gaduh bumi tuh. Oh, mohon. Aduh, anu cai kan nuju kieu nya. Oh gitu. Wah, nyuruh gitu-gitu teuing. Da Ibu Iis mah moal abdi ka dinya ah anjeunna mah. Gitu. Moal ka dieu teh abah bade kopi heula, bade rokok heula. Cek abi teh dua nana. Alah hatur nuhun. Nya, sok. Aduh, yo, Bapak RT nya mohon. Iya. Yo. Urang cobian tembang nama Gadir panutus kang Ibu Is umumna kange Sadayana. Sadayana warga Kampung Belah Jawa. Tah. Oke, teh lila panginten bilih aya kan gaduh kahoyong koset, aya gaduh request mangga kantun ngagorowok we mangga. Tah. Kang Nia diantos Kang Nia. Magadir ya qalbil ala Mang Nia, ya Mang Nia diantos Mang Nia. Magadir ya qalbil ala Moal dikeprokan ieu moal. Oh. واستقبل على مقادير Ya. مقادير يا قلبي على مقادير، واستقبل على مقادير، يا قلبي على مقادير، واستقبل على مقادير، واستقبل حياتي. La la la. وزاوي الأسمين الحياة مقادير، واستقبل حياتي. وزاوي الأسمين الحياة مقادير، مقادير يا قلبي على مقادير، واستقبل على مقادير، يا قلبي على مقادير، واستقبل على مقادير، واستقبل حياتي. وزاوي الأسمين الحياة مقادير، واستقبل حياتي. وزاوي الأسمين الحياة مقادير، مقادير. Asik. Ah. Ya masa terus. Dari padang pasir. Kanggo Ibu Haja Iit nyangakeun ya. Pak RT. Mana-mana ya. وعشنا أمانينا، وكان فرق دامي وأشر أمدامي، وكان فرق دامي وأشر أمدامي، مقادير، مقادير يا قلبي على مقادير، استقبل على مقادير، يا قلبي على مقادير، استقبل على مقادير، استقبل حياتي. وزاوي الأسمين الحياة مقادير، استقبل حياتي. وزاوي الأسمين الحياة مقادير. Asik. Aduh. Alhamdulillah. Kunaon, Bah? Naon batur beres nyanyi kalah ceurik. Urang nu gendut tangan lelewean. Apa? Kumaha? Kan bae atuh da budak teu kaopan jeung Bah, budak mah jujur. Jujur budak udah. Nah, kayo nonton teh tong kitu ka ieu geura ka Abah bieu juga. Jujur bah budak. Oh, nah. Nah, tetap budak berotak. Budak gombal. Abi muni, abi bade nyanyi juga we. Ngerowas atuh. Siga nu ulah Banyak lamun dek indit-inditan teh mawa beungeut ulah nu ieu atuh ganti Ari sekali. kahoyong mah itu di atas takdir Allah tuh atuh. Tauhid. Tauhid na jero. Ya, cek apa ge apa makan bae beungeut kieu. Heeh. Penting hate bersih uing tah. Tah, geningan. Budak ayeuna moto ku HP, harga HP sabaraha 1,5 juta. Ya. Nu HP-na bakal jadi 300. Naha. Da jerona huntu hungkul. Aduh Gusti Allah. Heeh. Alhamdulillah kahaturkeun panginten lagu pembuka ti Ibu Ibadah Nah. tadi dieu nya aya Mang Kadir, Pak Monutna, Ibu Haja Iis. Ibu Haja Iis nya. Iis. Iis. Aya Pak Lurah, aya Pak Lurah. Aya Pak Lurah. Pak Lurah nyukeun lagu naon itu lah. Duka tah. Taros atuh ku Abah tah. Pak Lurah teh sana mina teh hilap deui. Pak Lurah saha? Gagah ngaran dina amat tara gagah. Cing, ubah kumaha. Kela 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 kela. Ngaran tina naon? Dina A awalan A teh tara gagah. Oh, gitu. Contoh Al-Qur'an dina alif heula, alif teh panceg, hirup teh kudu panceg. Aduh. Tah Bapak Lurah naha Cing, Alif Pak teu Agus. bijaksana tina namina ge beda. Heeh. Bapak Agus A G U jeung S. Eta teh aya hartina. Aya hartina, aya riwayat. Ari A A A A. Ana amalna hade. Aduh. Alah, alhamdulillahirabbil alamin. G. G gagah jalmina tur wibawa. Allahu Akbar. U. Urusan naon we masalah insyaallah ku anjeunna selesai. Anjir. M. M. M da U M. Naon? Terakhir TS. Oh, suka teh M. S. Naon, S? Sok geura mun teu mere 50 100 mah geura. Sakoreng tungtung wae di dinya mah. Eh soleh maksudnya. Soleh. Pak Lurah, mah Pak Lurah ya. Eta teh 400 di Karawang main. Nya. 5. Lima naon? 500. Eta teh nya nya margi opat dan 400. Oh, alah. Aduh. Mau Bu Haji kan tapi Bu Haji. Bu Haji kan tapi Bu Haji Sok, tawisan deui. Bali dieu bilih gaduh hoyong lagu naon qasidah mangga. Sok Ibu. Bu yang lagunan Ibu. Ih, besoknya ditinggali ku Allah teh calon surga. Heuh, surga. Gelis gelis hungkul, bebenyit bebenyit. Goreng goreng. Ih, ulu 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 niwantuna. Niwantuna hebat goreng. Karyakeun. Pan makhluk Allah yang nyiptakeun makhluk teh bermacam-macam. Aya manusia, aya jin, aya setan. Sae, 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 mangga we. Mohon, we. Eh, Mohon wios. Henteu teh sawios wios abdi mah. Waduh. Henteu teh henteu. Masa. Ulah aya naon? Asa Cing, aya ayo lagu. naon ka dieu. Pratawisana lagunana Ibu, ayo lagunana Ibu. Mangga, sok. Ya. Bulan. Pertama. Naon dua lelaki. Dua lelaki deh. Tah beten deui ke hajatan, konak aya namanya. Lagu naon, Bu? Lagu leres. Pangersa asupan di pengker ya, mohon. Eta si ibu gogorowokan tadi. Sidaran Nabi. Kahati ieu, Naon? teu kahati. Kumaha? Kokom ku eta ku naon? Ku masker. Ya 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 ya. Aduh, aduh. Sidana Nabi. Sidana Nabi. Alhamdulillah. Sidana Nabi. So. Ibu itu tuh anu ange acuk beureum yang naon tadi? Ibu anu Ibu. Oh eta mah oh kade ulah ulah macam-macam. Naon? Perdamaian. Aya kitu. Kitu kumaha eta? Lain aku mah gitu. Eta teh. Uing baheula keur ka dieu. Baheula mah jangkis. Nu ayeuna cing ya Allah nuhun tah jami anu non berehan mah soleh, soleha. Naon we masalah teh tara di pikiran mah tak kieu. Maksudnya kumaha itu? Nya teu belikan manehanna mah. Tah, nu kitu teh ciri-cirina jalmi sabar, Bah. Naon sabar? Sagala bareuh. Atuh eta teh saya namina teh. Ngaranna ge benten di batur. Saha? 2022. Heeh. Aya keneh ngaran Entoy. Entoy mah nya entoy. Kamu jadi artis. Baik para hadirin, sengaja kita panggil artis dari kota Jakarta. Iya. Yuk kita panggil, inilah dia, Dewi Persik. Oh, alus. Yuk kita panggil, inilah dia, dari India, Sri Devi. Yuk. Nah, yuk. Cing yuk. Di belah Jawa. Baik para hadirin, kita tampilkan artis ternama dari kota belah Jawa. Yuk kita panggil. Tol. Abah, abah. Kalau abi mah resep sama Entoy. Hah? Ku berehanana unggal ka dieu teh boleh nanya we. Tah jelema teh. Betakna salirana itu. Jadi naon masalah tara di pikiran. Berehan. Kedahna kitu jalmi mah kedah berehan. Abah ka dieu abah. Bade tuang heula, bade bade nyiseuh heula. Resep teh Mantoy. Atur Mantoy asik sehatnya. Amin. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Nuhun Gusti. Urang mah kieu sejaga hibur banyak teu aya urang aya naon maksad anu lebih tidinya gitu nya. Nah, ieu mah supados ya urang bagja, bahagia sadayana. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mohon. Urang pasian lagu ya, punten Pak serta acan kanu lagu perdamaian. Mohon. Atanapi Sidna Nabi. Kemudian kan Ahmad Habibie heula we nya. Nah, gitu. Oh, eta teh pangersana Bapak Lurah. Bapak Lurah lagu eta teh. Nya. Mohon ya aduh hilap tuh nya. Oh. Pak Lurah we nya. Mohon Pak Lurah we lah ya. Pak Lurah. Dek naon? Pak Lurah. Balik. Ya yang Pak Lurah yang ya. Oke heula atuh kalem wae kalem. Adanya Pak Lurah. Ah ya atuh Pak Lurah mah teu kedah di wartosan teu kedah di genteran insyaallah oke hidung nyalira. Amin. Bakal ka dieu. Tinggal ibu-ibu ieu nu di dieu atos janji. Mohon. Keun we abah cenah engke dongkap Oma Irama tah. Oh, naon kieu teh? Naon teh naon teh? Hah? Naon kitu? Oh, cangkeul emang kieuan. Cangkeul. Sugan teh barang bereng. Ayo cangkeul. Cangkeul. Alah. Ya, urang pacana. Tembang lawas Ahmad J Habibie versi Abah Aneh. Siap. Atur nuhun ADDS ya. Sound system kualitas ternama. DS atur nuhun. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam.